Berubah. Ah, ayeuna sia jeung aing. Yes. Ayeuna bagian dewek dendam aing ka laksa. Nah, mun sia Goblok sia. Iya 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 iya. Nah, masa kitu geuning kemampuan teh euy. Bisa pirana tadi sumar we antem-anteman. Kalah kabur. Ih, ini asa sepi kieu poe teh ieu. Heeh. Jadi baru si Wan si Hasan biasanya sok araya kan gini. Teuing. Kumaha kamari mana ulin teh? Wuh, anjir. Kemana ke gunung? Hah? Ke gunung mana? Ke gunung mah tuh urang mah. Ke gunung melewati lembah, Anjir. pindah ke samudra Anjir. Bersama teman bertualang. Anjing. Jadi nyanyi. Mancing kamari teh? Heeh, di gunung museup urang mah. Lamun di susukan urang mendaki. Menang eta teh lauk. Menang. Nangis gitu. Nangis. Aing capek-capek we euy ka luhur. Ya. Atas itu alus aing euy. Ya. Jadi di luhur gunung teh heuh, aya samodel kolam renang. Heeh. Tah kolam renang eta teh jero sia. Anjir. Mana gua Henteu urang ningalikeun babaturan ketika lo. Goblok. Aing lebok lebok. Lebok lebok. Sudah. Lain tulungan atuh kumaha terus. Embung dar aing dikelelep. Terus eta kumaha nasibna? Pae. Goblok anjing. Bener mana itu mate. Aduh. Ngopi kieu we ngopi teh duaan ngopi teh. Asa aya suara Oh. Si Hasan si Wan. Heeh, urang jailan jailan. Kenaon? Ngopi ngopi ngopi. Ayo atuh. Hayang euy. Yo. Oh, atuh. Wih, ayam. Hayang wae. Meuli atuh. Eh, matakna. Loba duit jiga urang tuh bisa ngopi maneh. Geus di mana mana? Hah? Geus di mana? Si ulin we duaan jeung ieu tuyul. Anjing, mana mah kali teh gitu tega anjir. Sarua botak mah. Geus sih hayang jeung main kopi eh. Mantap ngopi geus ditepkeun. Mah pae pan gitu. Entong oh. Ih, Nah, hayang ngeunah. Urang mah Moal, moal kapital. Teh. Emang Ah. Aduh, nuju naraon ieu teh? Ah iya nuju ngopi. Iya, ngopi. pada ngayakeun brosur tah. Brosur naon? Pada eta pertandingan eta teh. Naon? Baca-baca. Mana sih kudu kieu wae. Cus mah cek kumaha. Pertandingan maut pokoknya. Wani maneh. Ah gitu apal maneh mah. Pertandingan bela diri euy. Kalah di mana ieu? Cicing eh dok. Adi lanceuk kumaha sih nu balolol wae. Cing cep. Pertandingan bela diri cep. Miluan Di mana ya? Di desa. Oh gitu. Dan tapi ge ieu bade ka desa deui tacan beres ngayukeun brosurnya. Oh, bagi-bagi deui. Nya. Oh, siap Sok siap. atuh. Cicing. Ya, Siap siap. Atur lah ya. Yo. Ya. Teh ningali. Cek heula urang heula maneh teh eh sikat urang anjing. Geus aing ge mun meunang ieu. Miluan cep. Miluan Oh, atuh. anjing. Main bisa gelut. Henteu hayang maca we. Nya iya Bisa wae. tah pertandingan gelut. Main bisa gelut tuh. Henteu bisa. Tong ngiluan tong hayang. Urang mah geus puguh jawara duaan oge. Pisan ngaledekna ayo balik lah. Awas ya aing oge wani anjing. Cing, cing siga nu. Cing. Wah, ieu mah Cep. Hadiahna lumayan, Cep. Anjir. 50 miliar. Geus urang ngiluan ya. Milu. Milu geus Daftar, Wan. daftarkeun urang. Siap. Daftarkeun. Ayo tuh urang kitu. Ayo. Urang bebeja. Buru atuh anjing nih. Heula. Aing mah pokona mah teu ngeunah san. Ieu mah kudu urang neangan guru. Wa. Teu ngeunah. Heeh. Ayo lah san urang neangan guru ayeuna mah. Ayo tuh. Heeh, sugan we panggil jeung guru SD, guru SMP heuh. Heeh. Ayo lah. Kagok teuing. Ah. Anjing. Ah, san anjing meuni capek kieu san. Aduh. Kelasan eureun heulah aduh. Kumaha nya? Ieu teh di leuweung ieu teh san. Jeung haus, jeung minum. Heeh. Ayo ah. San tukang kopi ah. Bener. Kopi mang. Aduh. Bade bade kopi naon sok mangga. Alah, bisa teh mang cing dia. Oh, Urang mah. hese ieu teh. Iya atuh mang tuh. Oh, sok rek kopi naon? Kopi hideung we ah lah. Sok tah ieu aya kopina ye. Ah, mungkin. Kaleng anjing. Engke we. Wayah mah. Tah, sok tah ngaropi heula tah. Sok we beakeun. Geus di mana eta tuh? Ieu dek neangan naon guru, Paguron. paguronnya. Oh. Aya eueuh di dieu. Oh, oh, di mana atuh ngaran di leuweung. Heueuh nya di leuweung. Eh, ke jangkrik. Eh, ke mana eh? Leo, nah, teu mayar kumaha? Cenah teh kopi teh. Aing ye. Kudu bisa neangan murid aing ye. Kudu bisa ngabales dendam ka si Goplen deh. Kurang ajar aing tapi ka eleh tarung sugan ku murid aing mah bisa manehna eleh. Ah, Oh, anjing miruas goblok. Naon? Perguruan ngacapra. Oh, heueuh, aing kudu ka dieu san. Heeh, benar. Sok maneh ti heula. Aing paneuri. Ah, ieu san. Punten anjing. Ah, Naon? Sopan. Rek guru aing teh. Torek atuh. Punten. Wah, si goblok. Punten. Si anjing ieu teh naon ieu teh ngaganggu ka aing. Aing geus sama di teh. Goblok teh. Soalnya tadi bebenyi teh. Karena ku aing kasar gitu ngomong teh. Punten, punten. Aun, laun. Assalamualaikum. Sok sia ka jero goblok. Si anjing cek aing oge nya. Rewas. Punten, Bah. Sia teh eueuh tata krama pisan ka aing teh. Loh, damang, Bah. Damang. Cager, Bah. Cager. Waras aing mah. Oh, sami. Acan aing ge. Sia deuk naraon ka dari ieu. Ah, kieu, Bah. Aya pertandingan bela diri. Oh, berarti sia Sayembara, sayembara. Berarti sia teh yang ilmu silat meureun ti aing. Ah, Wah, ya. oh. Ke ku aing mah ilang heula ieu ku aing. Balikeun teh jelema. Wah, balik ini ya. Bisa ku aing diajarkeun. Anjing disangka nu gelo goblok aing. Soalna aing butuh murid ye. Cager. Butuh murid aing ye. Soalna aing terus terang aing kamari. Sia kudu bisa ngarelehkeun si Goplen. Wah, muridna oge bah tah. Nepi ka resepeleun ka urang ngabuli wae urang teu bisa silat teu bisa naon heuh san. Nepi ka ceurik tah. Heeh. Berarti, Ajarkeun bah aing bah. Berarti sia ku aing diajarkeun bela diri. Oh. Tapi sia kudu bisa ngelekeun si Goplen nya. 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 Siap siap. Ya. Siap. Sok karena seeutik. Sia aing belah dia seeutik seeutik goblok. Jeruk sia di dieu. Sok sia sing sida ka besi lain. Si Sabah ka mana? Cing leungit. Oh, goblok sakti heuh. Bener sakti. Wah, aing amun lain eta anjing digebugan da. Mantengkeun ka aing. Sarua. Oh. Assalamualaikum, Bah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sok ya. Alah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kumaha cara geur? Alhamdulillah, Bah. Alhamdulillah. Rahayu nya, rahayu, rahayu, rahayu. Aya naon ieu saruan? Iya, Bah. Tah, cep ieu cep. Iya, Bah, abdi teh aya sayembara. Sayembara naon? Tah ieu. Tah ieu sok punten. Sok bah. Heeh, sia teh mah kertas gini kan. Nya eta tulisanna, Bah. Nah, sorangan pun aing teh buta huruf. Nah, tong sedih kitu. Oh, baca aku sih teh apa Oh, mah poho. Apa teu bisa maca Sabah teh? Teu bisa maca. Sebutkeun eta naon. Iya, Bah. Isina teh. I kumaha ieu? Oh, sabar teu bisa maca. Iya, ya sayembara, Bah. Sayembara ngadu jajaten. Di mana sudah? Ieu teh di kampung di desa deket gunung. Gunung naon? Naon ieu teh teuing lah. Gunungan we pokokna eta gunung. Heeh, deket Gunung Kidul. Heeh. Tah, Iraha? Deuli lah ieu. Pokokna tengah-tengah bulan. Gitu, tah. Nya aing si Acep teh ka dieu teh rek Bade nyungkeun Widi. nyungkeun izin ka Abah gitu. Oh, Hayang gitu. miluan ieu gitu. Ngarti. Nya jeung non sekalian ngalatih lah naon kabisaan nu Anu geus diajarkeun ku Abah teh. Oh, bener. Hitung-hitung meras nya. Gitu nya. Nyungkeun we doana ti Abah lah Oh, gitu. ceung atuh jang. Pinuana we ti Abah mah nya. Dul. Bral. Jadi menang yang ngiluan ieu. Oh, sok. Pinuana we ti Abah Moal mah. diisikeun deui heula ilmuna. Moal ditambahan heula ieu gitu. Oh, sok atuh kade saeutik sok. Tuh sok bah sudah bisa naon lah. Oh, ayo, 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 ayo. Urang heula hiji cicing eta leungeun mah. Aja dong heula teh heula hiji. Urang heula. Ayo, ayo. Sok kali aja. Sok. Sok ku abah urang ieu nya. Ayo, ayo, ayo. Aduh, aduh, aduh. Ya ulah da sana we ieu eta teh. Tai eta mah. Panas kieu eh. Aduh bah. Heeh, syukur nyerap berarti teh ilmu teh nya eta. Eta meureun Nuhun, Bah. beramiang heueuh nya, geramiang sok. Cing hasil nu dipimaksud. Da abah mah rek nuluykeun deui samedi. Oh, gitu, Bah. Sok, sok. Nya abah mah rek mangkat deui. Sakti bener. Bisa ya, Bah. Ya geus tuh ini mah. Bisa di iya. Terus diizinan gitu bah. Ayo. Urang gitu tenang kan? Ayo. Oke, urang implang heula ieu barudak teh. Jeung saha abah ka tarungna ieu. Oke, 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 oke. Ah, geus moal salah ieu mah. Perguruan Singa Caprak nu dipimpin ku si Jois moal salah. Ieu mah kudu bener-bener diaping ku kula. Sampurasun, assalamualaikum. Ayeuna urang masukkeun we kana acara sayembara kanu jajaten. Peserta kahiji Hasan. Peserta kedua Acep. Nah, ayeuna kieu ye. Aturanna ulah ulah nyolok kana panon. Kadua ulah najong kana larangan. Hasan siap? Siap. Acep siap? Siap. Wah, sok ayeuna mah. Sok wani. Itu. Sok. Ampun. Ampun. Awasan. Wani. Urang gulung we mendingan oge. Ayo. Ayo. Sok. Wah. 10 tah. Aduh, aduh. Ampun. Sini. Anjing, naon main gulung manehna? Urang ceng. Naon cing main gulung sih teh. Urang siksa Cep, siksa kudu Ayo, ayo. Siksa Cep, ayo. Ayo. Ya. Anjing. Naon ieu? Anjing. Hiji saha eta? Anjing sabah. Iya anak buah aing aleleh. Ayeuna sia lawan aing. Aduh, Bah, semangat, Bah. Bah, turun mah. Buru, Bah. Ah, ayeuna sia jeung aing. Yes. Mundur, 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 mundur. Ayeuna bagian dewek dendam aing ka laksa. Nah, mun sia Goblok sia. Iya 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 iya. Iya iya.